Kumaha kumaha. Jadi si Dedi Gaul gaduh mobil. Mohon. Eta teh haram. Anu boga mobil haram cenah teh. Dedi Gaul. Ya. Apa mobil batur? Oh. Haram. Oh, Kayak gitu teh Mang Atek. Oh, teu kenging. Kenging. Oh. Lamun gaduh motor. Mobil sorangan. Oh, lamun gaduh motor. Motor sorangan, alus. Oh. Tapi musyrik. Musyrik. Ya. Dedi Gaul eta mah teu boga biwir. Munafik. Eta Dedi Gaul teh. Lain apa munafik. Tapi sih, tapi abusna Kristen si Dedi Gaul teh. Abus Kristen. Abus Kristen. Cek saha? Mana ini sabuah sakali. Lain cek saha Dedi Gaul asup Kristen. Iya, abus gereja. Oh. Nya abus sungkul mah teu nanaon. Paus Francisco ta eta. Buset ade, eta teh si Dedi Gaul teh abus naon? Abus tumila. Caru mandi taramila tah. Dedi Gaul teh. Leres eta Dedi Gaul. Iya Dedi Gaul teh. Masuk Kristen. Abus Kristen. Oh. Tiap hari tara mandi ka dieu teh. Engke sore cenah. Ah, eta teh abus Kristen. Oh, nya wios da eta mah hak masing-masing mah teh. Iya, masing-masing. Bade Kristen, bade Muslim. Kempes eta abusan Islam. Oh, kehapusan Islam. Kumaha kehapusan Islam teh mah teh? Haram. Oh, haram. Baca mandi eta teh haram. Oh.